De rong kepenruhan alkohol supir Kolbak di Jalan Raya Bandung Horwangi Kabupaten Canjur nabrak kendaraan roda 2 alias motor be kereta kacelakaan tehndung jeung anak tila dunya di tempat kajjadian video amatir anu direkam keluarga anu Neungken kajjadian kacilakaan berong kepengeruhan ku alkohol supir mobil Kolbak dan Pula Sideng di Jalan Raya Bandung Kecamatan Haurwangi Kabupaten Canjur nabrak motor anu ditunggangan ku Indungjeng anakak tepika tilar dunya di lokasi kejadian diminti kejadian Etetawabbak atau kendaraan jenis Pi Upte maju Tarik pisan ti arah Bandung Meruka Canjur Dumadak lenggit Kadali kukitunan Namrak motor anu ayah di Har Penana Etak Ciakante ngambalukarkan Indungjeng anakak tilar Dunya lantaran kaset tepika 10 meter. masyarakat Katangan saksi di lokasi lakaantas Irong supir mobilbakalawan nopol F 8 genp 54 VF Dina keayaan kapgarruhan minuman keras sam di Bandung ke Canjur ngagal leong turtanam beraknutumpak motor kalawan nopol F genp opat tilu salapan WBC ada taytindung nah Anu Mulang Bapak genbudakna lalaki di wongkon Canianjur ka Bandung anugesrengsettina kegiatan passkibratandungjung anak teh tidunya di tempat kejadian di tapi kaki wari eta pasalan teges di ungkulan ku anggota poseek Bojong picung turta dipaserahkan ke unitlah kaltasporreianjur sajaroning itu tinataka jadidian teh supir Kolbak anungaran asep sutis dan diamankenku petugas polisi piken di talengteng juju tanana Eri Setiawan Bandung TV.